sameme wudu teh saya urang ngumah naon heula pandangan heula bari maca naon Rabbi a'udzubika min hamazatis syayatin geus lah sakitu cukup teu apal ta'awud we a'udzubillahi minasyaitonir rajim bari naon tah sela-sela pandangan teh dinaon dibersihan gitu nah sabada eta saya urang ke kemu Gusti hampangkeun tina maos Quran tina dzikir ya intina mah kadinya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lahadaratina bil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyyati wa ahlil baitil kiram thumma ila ruwa'i jamil mu'allifil kutubil ladina ta'lamna alamna khususan mu'allifu hadal kitab bidayatul wa jami' masyaikhina wa masyaikh ya jiraban Abdullah bin Mas'ud alladzi lam yusamma ismuhu wa nas'aluka Allahumma nafa'ana Allahu bihi ulumihim amin ya rabbal alamin al-fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima Allahumma shalli wa sallim wa barik 'alaihi Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. A'udzu billahi bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah
wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah allazi la nabiyya ba'dah. La ilaha illallah, la mawjuda illallah, la ma'buda illallah, la matluba illallah, la maqsuda illallah. Faya ayyuhal hadirun ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fatahu ya Alim, ya Fatahu ya Alim, iftah lana futuhal arifin, ya Allah ya Arhamar Rahimin. Allahumma jama'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman, amin ya rabbal alamin. Para sepuh, pilih sepuh, bapak, wargi sadaya, jamaah nusami hadir hormatan syukuring alhamdulillah. Muji syukur kepada Allah Ta'ala numanan dina kesempatan ini salasan ayeuna urang masih dipaparin kakiatan kesempatan tiasa calik di tempat muka cidang mulia di hadapan Allah Ta'ala di nararaga tolabul ilmi. Mudah-mudahan naon rupaning aktivitas amaliyah anu parantos ku urang dilakukeun anu bade anu nuju dilakukeun harapan sadayana ngajantenkeun sebuah rangkaian nilai ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, amin ya Allah ya rabbal alamin. Sholawat salam pamudah-mudahan sapapaosna dikucur gulunturkeun ka panutan alam urang sadaya, yakni baginda tercinta Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tehilap ka kulawargina para sahabat na para tabi'in atba'u tabi'in dugi ka urang sadaya harupan pamudah-mudahan urang sadayana kalebet umat mantenna nu kenging syafaatul udma kelak di mantenna, amin ya Allah ya rabbal alamin. Toha Rasulillah bishar mada. Rasulillah bihi bishar mada. Rasulillah bihi bishar mada. Toha Rasulillah bihi bishar mada. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Urang teraskeun kana hanca urang sadayana dina raraga urang sadaya belajar kana ilmu agama Allah Ta'ala nu harapan mudah-mudahan dina raraga ngupayakeun naon rupaning hal aktivitas urang sadayana harapan mudah-mudahan aya dina kasampurnaan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Sumasjlij tuluy diuk anjeun lil wudu'i pikeun wudu mustaqbilal kiblati bari madep ka kiblat ala maudiin murtafiin netepan kana tempat anu luhur kaela yusiba supaya henteu keuna
ka anjeun naon ar-rasyasu cepretan cepretan cai ceretan cai naon ar-rasyasu cepretan cai wakul jeung ucapkeun ku anjeun bismillahirrahmanirrahim kana kalimah bismillahirrahmanirrahim Rabbi duh pangeran abdi a'udzu nyalindung abdi bika ka Gusti min hamazatis syayatin tina pirang-pirang gangguan pirang-pirang setan wa a'udzu jeung nyalindung abdi bika ka Gusti Rabbi ayahdurun duh pangeran abdi kana yen ngahadirkeun Gusti ka abdi sumagsil tuluy ngumbah anjeun yadaika kana dua panangan anjeun salasan kalawan 3 kali qabla ang tadkhula samemeh yen ngasukeun anjeun huma kana itu yadaik al inaa kana wadah wakul jeung ucap anjeun Allahumma kana lapad Allahumma ya Allah inni sayaktosna abdi as'alu eta nyuhunkeun abdi ka Gusti al yumna kana kuatna taat wal barakata sareng barokah wa a'udzu jeung nyuhunkeun nyalindung abdi bika ka Gusti minasyumi tina kaawonan wal halakati jeung kacilakaan. Urang teraskeun kana hanca nu katunda kamari urang masih nguningakeun tina hal ihwal nu berkaitan sareng diantawis syarat salat teh nyaeta wudu diantawisna nya. Ieu masih urang ngetelakeun kana hal ihwal papakuat pakait sareng wudu. Karena wudu anu sampurna, wudu anu sae tangtos bakal mempengaruhi maparin dampak kana salat nage bakal sae. Tapi wudu anu asal-asalan nu teu dibarengan jeung elmuna eta teh mempengaruhi oge. Kana naon nu dilakukeun utami dina salat. Masih nguningakeun ngabahas tentang hal ihwal nu berkaitan jarang wudu. Sumajlis lil wudu mustaqbilal kiblat. Terus tina sabada kamari urang nguningakeun siwak, bab siwaknya sameweh wudu teh urang naon nyiwak heula meureun lamun eueuh ka siwak urang kunaon nyikat gigi lain ku sikat kawat murudu lah tuh keur manggeus eueuhan huntu ke sikat kawatnya beuki we
Ya. Sumajlis lil wudu mustaqbilal kiblat. Saya bikin orang ketika orang wudu posisinya calik dina tempat anu eta tempatnya rada luhur gitu. Supaya teu naon, supaya ngajaga karena keceretan naon. Cai anu murag dina naon dina wudu. Saya nama kitu. Kumaha mun teu kitu nya teu naon. Ngan utamina hiji teur wudu teh urang madep ka kiblat. Kumaha mun teu madep ka kiblat atuh teu naon gitu. Ngan ieu mah kautamian urang dina wudu teh madep ka kiblat. Masih kene berarti ieu nyarioskeun tentang pasunatan berkalian sareng wudu dina sabada kamari naon nyiwak ayeuna termasuk hal anu sunnah sae dilakukeun ku urang dina nalika wudu teh sae urang madep ka kiblat. Cenah kumaha nu urang da tempat wuduna henteu madep ka kiblat atulah kalah naon dirobah ku urang saketika misalkeun model di dia urang kan madep ka mana ka kidul teueur ge ngahalangan batur da hayang naon mudag padilah ieu teh barijeng jadi madarat ka batur atuh atos we teu naon ngan saena madep ka kiblat atuh lamun teh ama posisina teu madep ka nya teu naon gitu. Naon sok omo ulah kalah jadi mata kamadaratkeun ka batur bujur urang ka batur maka kidul urang da penting teh geus ngaji bab wudu teh termasuk pasunatan wudu teh kudu madep ka mana ka kiblat der batur keur naon ku urang di tukangan gitu eukeun komo ngahalangan batur teu bisa wudu gitu ku akibat tingkah urang mudah kana hal eta teu kenging tetep we urang ngan saena sunnatna madep ka kiblat. Wakul jeung kudu ngucap anjeun bismillahirrahmanirrahim a'udzubika min hamajatis syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun. Sae urang ngaoskeun tatkala bade wudu teh kana doa eta intina mah ceuk kamari naon nyuhunkeun diraksa tina godaan setan sabab ieu teh ari setan teh pan aya bagian-bagianana boga tugas masing-masing termasuk nu sok ngawas-waskeun dina wudu teh si naon teh si walhu si naon walhun eta sok ngawas-waskeun teh kana sok aya dengan wudu teh bukeun ka basuh sawak-awak gitu karunya lawan sabab kawas-wasan teh tina naon tina ti setan. Matak saya urang dina sateuacan wudu urang ngaoskeun doa ieu gitu nya doa ieu diaoskeun kumaha bismillahirrahmanirrahim a'udzubika min hamajatis syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun. Bahkan lain dengan saukur dina wudu hungkul rek milampah urang naon aktivitas urang sae ieu doa ni intina mah ieu doa teh nyuhunkeun kana perlindungan Allah taala tina naon rupaning godaan setan. Sabab setan itu senantiasa mengikuti naon rupaning aktivitas anu kudu urang dilakukeun. Maka tanpa aya pitulung Allah taala aya kahariwangan naon amalia anu dilakukeun teh bisi kacampuran kagoda ku saha ku setan. Baik kaditu nu matak nimbulkeun kana ria, ujub, takabur jeung lain sabangsana. Matak sae urang lain ngan sakadar dina wudu unggul ya teh gitu. Mata pagawean salat itu cekamari pan gitu. Ieu menggambarkan naon sih nu teu aya tina pagawean salat. Pikeun aktivitas hirup jeung kahirupan urang. Lamun teh mah dina naon rupaning hal-hal nu berkaitan jeung salat teh itu mempunyai mana-mana tertentu pikeun berlangsungna hirup jeung kahirupan urang. Maka cukup jama ku salat oge. Artina naon? Ilmu anu aya dina salat padamelan ucapan tina naon tina salat itu menggambarkan pikeun kana hirup jeung kahirupan urang gitu. Supaya tangtos lagi aya dina naon? Ridho Allah Subhanahu wa taala. Maka dina sapali hadis diuningakeun ya. Sing saha jalma anu alus salatna maka eta teh gambaran
alus sadaya amaliyahna. Tapi lamun salatna goreng eta teh nembongkeun kana awon deui kana sagala rupa amaliyah nu artina salat teh merupakan sebuah barometer tina kahirupan urang gitu. Takuasa kitu hal-hal anu nunjang kana sampurnana salat ieu perlu kurang diupayakeun termasuk dina wudu gitu. Sabab wudu teh termasuk syarat salat. Maka dina hal ieu urang masih keneh nyarioskeun tina tentang hal ieu nya tina wudu. Nah itu nya ada roa sacan wudu teh. Atuh tata apa nya mestilah minimalna ta'ud gitu nya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ngan kahade eta posisi kitu teh sunat teh dibacakeun lamun lain di WC wuduna. Ya. Ai kitu mah urang di WC teu meunah. Nah, cekap we dina mana gitu. Dina mana lamun posisi urang wuduna di jero WC. Ai patokan WC mah di urang anu aya toiletan nah, gitu. Anu aya tempat naon mang anep ngudud. Nah, eta disebut WC gitu. Di urang mah biasana nu galib disebut WC teh nu aya toilet. Aya toiletan. Kitu mah toiletan sok sanajan di jero tur ku urang dinaonkeun dijieun eta tempat teh khusus jang wudu teu naon gitu. Ari toiletan mah sok sanajan dinaon di jero. Sae kedahna kitu. Komo jang istri mah kedah tertutup sabab engke istri dina nalika wudu eta pan termasuk gitu. Fardu wudu nomor kahiji niat kadua ngumah rarai. Ya dina rarai itu posisi rarai teh panu disebut rarai teh cek kamari kumaha di luhurna tempat jadi rambut di handapna dago gado gitu digigirna cecopi. Ya lamun awewe keur make tiung wuduna make tiung teu dibuka tiungna jaminan moal sampurna wuduna. Maka kedah dibuka minimal ciput tungkul. Ya lamun teu dibuka sok aya posisi tiung kan kieu pasti. Sementara berarti ieu teh termasuk anggota wajah anu perlu dikumbah. Maka lamun aya awewe wudu teu dibuka naonna tiungna eta teh haransi teu sampurna wuduna. Teu sampurna wudu naudzubillah gitu. Berarti syarat salat teu sah. Eta. Matak mesti kedah tempat kanggo istri mah kedah tertutup sebab termasuk aurat tertutup gitu. We dikhususkeun misalkan tempat sok sadayan tertutup cigahalna toilet teu naon mangga diucapkeun sae diucapkeun bismillahirrahmanirrahim gitu nya. Allahumma inni a'udzubika Rabbi a'udzubika min hamajatis syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun. Nah, tuturkeun gitu dina hate Gusti nyuhunkeun pangraksa tina gangguan setan abdi rek wudu teh ulah tepikeun komo aya nasinaon si walhun teh setan nu sok ngagoda dina nalika wudu. Noelan dina wudu eta. Ke dina salat beda deui nu diutus teh gitu. Profesorna gitu. Tak tong aneh gitu. Tong aneh pagawean nilainya ibadah setiap non rubaning pasti didijaya setan. Tak urang tepetot-petot nyuhunkeun pangraksa kanu maha kawasa tina godaan setan. Maka minimal ta'ud lah gitu. Minimal ta'ud urang rek ngalaksanakeun wudu teh gitu. Gusti nyuhunkeun pangraksa tina godaan setan. Sumaksil yadaka thalasan qabla an tadhulaha al-ina wa qul Allahumma inni as'aluka al-yumna wal barakah wa a'udzubika min su'min wal halakah. Oke sabada ngaos eta sae urang ngawasu naon dua pandangan urang gitu lamun dina kokocoran gitu. Lamun dina balong berarti dina kula berarti ngasupkeun leungeun urang bari jeung sae ngadua Allahumma inni as'alukal yumna wal barakah wa a'udzubika min su'in wal halakah. Teu apalnya duana ge. Ya. 3 kali ada teh. Teu cukup we. Eusi nama Gusti nyuhunkeun kakuatan ari yumna di dieu ari asal bahasa mah yumna mah naon? Katuhu gitu. Ieu teh bahasana majaji.
Itu dimaksud kekuatan dina taat gitu. Nyuhunkeun kakiatan dina taat oge ditebihkeun dina kaawonan oge kacilakaan. Saya teh urang gitu. Dina rek wudu teh nya tuluy sabada eta urang ngumbah naon panangan heula kada ieu mancan naon can kana fardu wudu karek pasunatan dina wudu ya ngumbah naon ngumbah panangan bari ngadua Gusti itu paparin abdi kakiatan pikeun tiasa taat ka Gusti paparin abdi kabarokan itulah cek sunah mah gitu Gusti paparin abdi kakuatan dina taat oke kaberkahan di Gusti eta karek ngumbah leungeun gitu nya kada can ieu can fardu ya maka karek pasunatan. Jadi sabada ngumbah naon adua tadi a'udzubillahi minasyaitonirrajim nya meureun praktekna mah langsung bari jeung naon ngumbah leungeun gitu. Sabada eta sumakhad ghurfatan lafika tuluy anjeun nyokot kana naon kana gayung pikeun baham anjeun watam domdo sareng kekemu anjeun biha kalawan itu gurpah salasan 3 kali. Artinya ge sabada urang naon ngumbah leungeun gitu tuluy urang naon nyokot sagayung ieu lamun ku gayung berarti nya lamun dina kocoran berarti ulah kocoran teras naon madmadoh ari madmadoh teh kekemu gitu 3 kali sae tepikeun kelak-kelakan gitu ilal isoimin kecuali pikeun jalma nu keur puasa ulah keur puasa mah mesti kelak-kelak gitu ieu mah mun posisi urang keur normal teu puasa sae dina kekemu dina wudu teh 3 kali gitu eta naon tepikeun kelak-kelakan tapi ulah di naon dieu gitu ya minimal lah yaitu baham urang jero baham urang sunat eta teh tuluy naon waqul ucapkeun anjeun Allahumma inni ala tilawati kitabika wa kasratu dzikri laka wa tsabbitni bil qawli tsabit fil hayati dunya wa fil akhirah gitu eta doa eta keur kekemu gitu jalan kekemu unggul gitu. Ada apa cenah aku eta kita tuliskeun doa ieu eta din ketik doa ieu kana diajar urang gitu diajar salit-salit minimal apal heula hartina maksudna we ieu keur kakemu teh urang menta kanu maha kawasa gitu menta Gusti Allahumma ya Allah ini mugi nulungan Gusti ni ka abdi ala tilawati kitabika gitu karena maca kitab Gusti tegas nama naon jadi ketika kekemu teh pan eta teh ari kekemu secara lahiriahna urang ngabersihan baham urang gitu ngabersihan baham urang dohirna hakikatna ieu ku hasil kekemu teh mugi Gusti gitu maparin kakuatan pikeun naon pikeun bisa maca Al-Qur'an oke wa kasrati dzikri laka oke bisa kalau ieu lisan teh ieu baham teh sanggeus dikumaha teh harapan mudah-mudahan sing loba dikir ka saha ka Allah taala dibersihan gitu syariatna lahiriahna ngabersihan naon penyakit-penyakit dohir hakikatna mah ngabersihan tina naon tina hese na ngucap kana Al-Qur'an itu kana maca Qur'an tina hesena dikir ka Allah taala wa tsabbitni bil qawli tsabit bil hayati dunya wa bil akhirah gitu. Jadi intina mah menta kanu maha kawasa dipaparinnya itu menghangatkan seluruh anggota badan urang ku aosan Al-Qur'an oke ku ngalobakeun dikir jadi ku kekemu eta teh secara lahiriahna menghilangkeun penyakit dohir hakikatna mah itu urang teh menta hampang baham urang lisan urang pikeun ngucapkeun kalimah-kalimah Qur'an pikeun ngalobakeun
dikir sabab hal eta nu matak ngajadikeun asbab urang timu jeung katenangan dina kahirupan. Ieu tah pentingna ilmu teh. Naon ari ilmu? Ilmu teh supaya bisa mikir jadi bahan tapakur, supaya bisa muntang, supaya ulah naon potong, supaya bisa nincak lain kanu lego. Eta ilmu gitu. Penting maka yang urang gitu, supaya mikir jadi tapakur gitu. Supaya jadi rasa anu mana rasa rumasa gitu. Eta ku ilmu gitu. Itu ilmu ada. Tapi punten hakikatna ilmu ada wattaqullah wa yu'allimukumul umur. Nahan ari ilmu? Ilmu teh ladang capek nohonan parentah Allah. Ilmu eta. Ilmu hakikatna eta. Lain ladang gogoleran, lain ladang tulis-tulis, lain eta mah syariat nu lain. Tapi nu paling naon mah, nu paling inti tina ilmu hakikat mah nyata naon? Ilmu ladang capek na diri nohonan parentah saha? Allah. Capek nu dirasa ku akibat ngajalankeun parentah tugas di saha? Di Allah. Dengan sendirinya wa yu'allimukumullah. Kayak Allah bakal ngawurukan ke orang. Di mana jalan nama? Gitu. Maka dalam urusan ilmu ini tidak ada dina teu aya segi pedah turunan, teu aya. Rek si kismin, rek si beunghar, rek si kasep, rek si goreng patut, gitu. Rek nu pinter, rek nu bodoh, semuanya orang itu hak untuk mendapatkan ilmu. Itu pedah turunan, pedah saha itu, pedah budakna, budak pinter itu, kolotna pinter, gitu. Pedah kasep. Gitu. Tidak ada faktor genetik di urusan ilmu, mah semuanya berhak. Artinya nu bodoh ulah jadi putus asa ku kabodohanana dina neangan ilmu. Da teu saeutik jalma nu bodoh diberi ilmu ku Allah Ta'ala. Teu saeutik jalma nu pinter teu diberi ilmu ku Allah Ta'ala. Cenah jang nu beunghar teu saeutik jalma nu beunghar tapi barodo hirupna. Sajang nu miskin hanteu teu jadi jaminan. Tapi siapapun berhak untuk mendapatkan ilmu. Ilmu hakikat mah wattaqullah wa yu'allimukumullah. Allah bakal sabab ilmu mah urusan Allah. Kasep goreng eta mah bisa wae diakibatkeun faktor genetik. Kunaon si sagil kasep tingali atuh da bapana ge naon? Kasep. Gitu. Eta mah faktor genetik gitu. Ngalamun naon si sagil berilmu teu bisa disandingkeun ka bapana. Sabab tukang ngawuruk butuh ku ilmu mah. Nu tara ngawuruk ge butuh, tukang temok ge butuh. Nu boga santri butuh, nu teu boga santri ge butuh. Tukang meri ge naon? Butuh ku ilmu. Rek kumaha tukang ngaduk lamun teu boga ilmu? Rek kumaha nyeun aci nu alus, malester nu hade. Eta teh lain ilmu, ilmu. Matak ilmu nu alus mah jalma ilmu anu naon dipake nohonan perintah Allah Ta'ala dengan sendirinya. Wa yu'allimukumullah. Allah bakal mere naon? Ilmu. Di mana we jalanna mah? Gitu. Eta diantara nah itu nya. Ya meureun hasilna mah kuladang mingguan ku jalan wayan daek ngaderes gitu dengan sendirinya. Ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinika. Udah kan dia? Ya gitu tah. Jadi teras urang kekemu dina kekemu teh nyuhunkeun Gusti ieu baham teh ieu lisan teh sing hampang pikeun maca Quran sehingga mujizat Al-Qur'an mampu menghangatkan karena seluruh rangkaian anggota badan urang kalawan barokah aosan Quran.
Itu wa kasratu dzikri jeung ngalobakeun di hampang di bawah dzikirna itu tah buah tina naon madmadoh teh naon ke kemu gitu sunat teh kada can paru teh pasunatan kana karek pasunatan unggul tapi pasunatan ieu kan ceuk kamari ari sunat teh naon batina ai fardu mapan naon modal berarti jalma lamun teh mah usaha boga modal 10.000 tuluy balik 10.000 eta teh rugi keneh kauntunganna mah leuwih tina 10.000 jadi 12.000 eta kakara jalma menang untung jalma ngalaksanakeun salat fardu eta kakarek balik naon modal jalma daek ngaji eta kakarek daek naon modal gitu tapi ayana qobliyah ayana ba'diyah eta teh kauntungan unggul matak dawuh Rasul dina sapeueuh hadis pasunatan itu bisa nyampurnakeun kana kafarduan gitu. Entah keuntungan salat berjamaah komode lakukan di masjid minimal gitu bikin ngalabati itu pan urang teh neangan teh naon bati lain usaha teh gitu ya minimalna meureun kajaga qobliyah jang ba'diyah teh ari di masjid mah berjamaah coba di imah ya buzeng ban gitu qobliyah teh langsung gitu ya eta mah Mang Anep eta ibu untuk inu lain gitu. Nah gitu nya. aing deui cenah bohongan nu katinggalina di dinya. Bercahaya na di dinya. Tak Mang Anep deui we contohna. Gitu. Selebritis si kakang geunaheun teh. Gitu nya. Bil hayati dunya bil akhirah parat lain saukur di dunia tapi teu bikin ka akhiratnya harapan di mana we urang hikmah tina kekemu teh gitu nya matak disunatkeun ke kemu di samping ya dilihat ku urang dina segi faktor kesehatan tangtos sae sepuh tina kekemu teh minimal itu kokotor anu aya dina naon baham urang teh ka naon kabersihan gitu summa khud gurfatan li anfika wastan saqqa biha salasan tuluy saatos kakemu kumaha tuluy nyokot anjeun gurfatan kana naon kana siwur kana naon gurfat teh gayung ya ieu lamun posisina urang make gayung berarti di dieu li anfika pikeun irung anjeun gitu anfika anpun wastan saqqa jeung naon ngingsreug anjeun biha kalawan itu gurfah salasan kalawan tilu balik tuluy sabada kakemu urang ngingsreug cai sae eta teh ngingsreug cai ngan eta lamun teu nuju saum ari nuju saum mah sae ya ulah lah cukup deui ya we gitu. Sabisi ngabatalkeun kitu batal atuh tangtos batal ya lingliangan asupna perkara anu aya jalan tumurus batal eta saum mana hidung, telinga, ieu kan aya jalan tumurus. Kumaha mun disuntik? Da jalan tumurus teu naon. Teu batal. Ngasupkeun naon? Ngasupkeun suntikan keur gering misalkeun urang keur puasa tuluy gering, tuluy disuntik teu batal. Cenah eta aya nu asup we. Sabab asupna eta naon? Perkara lain kana jalan anu aya tumurusna gitu. Ini jalan tumurus mah kan opat. 1 2 3 urangnya gitu. Opat palawangan payun jeung palawangan pengker sakitu-kitu tah lamun eta batal gitu misalkeun asupkeun sesuatu kana irung batal eta mana sebut batal ieu we nu katempo ku dohir we gitu matak cukup we ari keur saoma paling eta dohirna ukur we luarna ukur gitu teu kedah diingsreuk gitu tah lamun teu puasa mah sunat eta teh di insya kita teh matak kebersihan karena rodail tina naon tina pangambung teh matak tapakuraneun ku urang ayana bulu irung kabayang lamun dina irung buluan polusi teh langsung mana karena paru-paru kekawasan Allah wa min ayatihi itu termasuk kekawasan Allah taala ya fungsina bulu irung sakapung mapan urang sok amek-amekan ka bulu irung padahal manfaatna luar biasa lamun teu aya bulu irung sok kumaha urang ya antara sadar kumaha urang manfaat halis coba kabayang Mang Anep halisan betul
Hah? Allah. Itu manfaat halis, manfaat kumis, ya Allah ya Karim. Bi ahsani taqwim taknya itu orang Allah. Tak gitu tulen naon? Teras ngisrek cai sunat teh saya hukumna bikin ngabersihan naon. Eta kudu teh ya Allah ya Karim luar biasa eta pada malan wudu. Tuluy sae ngadoa dina eta naon dina nalika keur ngisrek cai Allahumma inni a'udzubika mirrawaihin nar wa su'id dari thumma khud gurbatan liwajika. Terus ngadoa urang Allahumma ya Allah inni sayaktasna abdi a'udzu nyalindung abdi bika kadampal Gusti mirrawaihin nar tina pirang-pirang bauna neraka. Menta keur ngisirek cai teh ditebihkeun tina ngambeana neraka nu sakitu bauna. Jadi pikeun naon meunangkeun seseungitna surga nu kaambeu teh seungitna naon surga we gitu. Jangan bersihan eta teh. Jadi syariatna ngabersihan dohir. Irung urang jero irung urang hakikatna menta seseungit surga nu kaambeu teh. Kan fungsina naon teh? Fungsina pangamung teh pikeun naon? Pikeun ngambeu. Hayang ieu irung teh bisa ngambean kana naon? Seungitna surga. Tak dibersihan bisi roba awa ikroda il dosa-dosa anu diakibatkeun ku irung ngematak bisa ngahalang kana seungitna surga. Tak dibersihan gara wudu teh syariatna membersihan kokotor dohir hakikatna mah bersihan kana kokotor nu matak bisa ngahalang kana ngambe seungitna surga menta dijauhkeun tina ambeuna neraka tina irung eta teh pantes saeutik gitu. Nah, gitu. Ngaruh eta tina irung teh betul barokan kumaha. Tsumma khud gurbatan liwajiha faksilu biha min mubtada'i tasdijil jabhah ila muntaha ma yuqbalu minad daqani bituli wa minal uduni ilal udun fil urdi wa ausil ma'a ila maudi ittahdifi wa huwa ma yu'tadun nisa tanhiyatu sya'ri anhu. Tulis sabada eta tah kakara itu pasunatan mah tepikeun kadinya. Sae nu dilakukeun teh hiji berarti ya praktekeun mah. Sameme wudu teh sae urang ngumah naon heula? Pandangan heula. Bari maca naon? Rabbi a'udzubika min hamazatis syayatin. Geus lah sakitu teh cukup. Teu apal ta'awud we. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bari naon tah sela-sela pandangan teh dinaon dibersihan gitu. Nah, sabada eta sae urang ke kemu Gusti hampangkeun tina maos Quran, tina dzikir ya, intina mah kadinya doana teh mungkin itu apal malah gitu. Sabada eta ngisrek cai gitu. Ulang tuluy ditolon tak bersihin gitu. Cukup kan? Salit teh gan gade. Terus disebrengkeun gitu. Keun bae weuh ian ge. Sebrengkeun. Sunat teh nyebrekeun teh. Tasyir teh sunat. Tilu kali beres eta tos ieu eta nyuhunkeun kana seungitna surga eta mah intina doa teh. Tuluy we sabada eta kakara urang siap sumanwi siap niat urang ngalafatkeun niat wudu nawaitul wudu alirofil hadasil asgori fardholillahi taala tah muragna cai kana naon gitu didinya mimitina niat. Jadi niat wudu mah dina hate panari niat mah gitu cekap ku bahasa niat abdi wudu ge fardu karna Allah pan atos eta kamari tah ketika cai murag cek hate niat abdi wudu karena Allah. Keun we lirofil hadasil asgori teu kabawa ge. Sabab ku bahasa wudu geus kabawa lirofil hadasil asgori teh geus kabawa eta teh. Sabab fungsi wudu itu adalah menghilangkan hadas letik. Jadi kun bahasa niat wudu ge fardu karena Allah kacanak lirofil hadasil asgori. Cekap. Jadi supaya ngagampangkeun dina hate mah cekap. Ai tadi mah pan lapad niat tadi mah nawaitul wudu mah eta mah naon lapad niat lain can niat encan ira niat ing dagos li awali juz tatkala urang ngumbah salah satu juz dina naon tina beungeut lamun muragna pas halis berarti di dieu lamun pas muragna dina irung teu naon maka engke disampurnakeun tina kumbahan kadua jeung katilu gitu
tet teu dina kokocoran ya tet tah di dieu urang ucapkeun nawaitul wudu'a jang naon ngabantu ngajantenkeun naon sebuah respon kana hadirna hate. Jadi bahasa lisan itu perlu. Sabab dahulu ulama ku ayana ucapan teh eta secara tidak langsung ngahadirkeun pikeun ngabantu hadirna hate urang. Piraku nawaitul wudu'a urang rek naon? Rek nginum, nawaitul wudu'a nginum henteu. Ya bismillah rek nginum mah gitu. Mawe dalil yang nginum mah gitu. Ya itu ya. Jadi piraku nawaitul wudu'a urang rek naon? Rek nginum henteu. Berarti ngahadirkeun ku bahasa lisan nawaitul wudu'a teh ngingetan. Hei, gitu. Hate urang rek naon? Rek wudu. Matak siap hadir hate. Nah itu. Jadi ku diucapkeun teh secara tidak langsung gitu ngabantu karena hadirna naon? Hate. Da sabab ari niat mah dina hate. Iraha ingda gosle awali jujin. Tatkala ngumbah hiji jujina naon? Tina wajah. Mana sebut wajah? Ti luhur tepatnya dina rambut, di handap dago ya. Gado di pinggir iya tah urdun teh sebut nate urdun ya si urdun itu tah pepentil ceuli berarti tah lamun digambarkeun gitu tah wajah teh tah termasuk ya godeg ya gitu godeg gabawa gitu tah tadi ya tah ieu disebut wajah teh termasuk bulu hanapeun ieu sopan sok aya nu panjang eta kudu kakumaha itu kecuali anu kanal jenggot mah cukup we dohirna hungkul. Nah gitu. Saya di sela-sela. Nah, iraha nawaitul wudu'a li rabbil hadasil asgori fardhu ta'ala. Tak murag cai tadi dinya. Niat abdi wudu cek naon? Cek hate. Pas murag niat abdi wudu fardhu karna Allah. Zagun murag tadi dia berarti sampurnakeun deui urang. Tak sunat taslis 3 kali ngumah rara itu kumaha ngadoa ya doa nanti dia teh itu lain sekadar ngumah hungkul hafal doana henteu wajibu jeung wajib isolul mai nepikeun cai ila mana bati sari kada ya wajib nepikeun cai kana tempat jadina buuk minal lihyah tina naon tina ieu lihah teh naon teh jangot al khafifah anu naon anu ipis tapi dunal kasifata henteu ari anu kanal mah artina nu kanal mah cukup ka di mun kanal ai seperti kuring mah kieu mah ipis asupna mesti kedah ieu aku mah gitu maneh bae janggotan tuh lihah taliya ya kudu dikumbah ieu gitu wajib tuluy bulu-bulu anu jadi dina ieu seperti cambang naon ieu teh jenggot wajib eta jenggot godeg ya. Godeg kumis ya kudu ka ieu resep kumis miarar kumis kade kudu ka wasuh eta itu waqul jeung kudu ngucap anjeun ingda gosli dina nalika ngumbah rarai Allahumma bayyid wajhi binurika yauma tabyadu wujuh auliyaik wala tuswidu wajhi bidulmika yauma taswadu wujuh a'daika wala tatruk tahlilil lihyah al kasifah tos Allahumma bayyid wajhi binurika yauma tajwadu wujuh wa taswadu wujuh men tak banget tuh ya teh Allahumma ya Allah gitu. Bayyid mugi ngabodaskeun keun beungeut hideung ge. Hartina bodas pancaran di samping sah Allah Subhanahu wa taala. Bayyid wajhi binurika. Nyuhunkeun ieu wajah Gusti dicahayaan kalawan cahaya Gusti. Tak beda jalma nu tukang wudu nu sok salat sok wudu beda. Minimalna meureun aya aku sampai sapenting 5 kali ngumbah naon ngumbah rarai gitu ya beda jeung utara kakumbah gitu kan ya gitu aurana teh beda gitu katingali ini nama lang doa ya Allah mudah-mudahan Gusti ngabersihkeun kana wajah abdi kalawan cahaya Gusti cahaya kaiwanan yauma tajwadu wujuh wa taswadu wujuh
nya dinangke dina nalika dipoekeunana musuh beungeut musuh-musuh saha Allah taala. Saha musuh Allah taala teh nya anu teu iman ka Allah taala gitu. Jadi ke di akhirat teh bakal katingali beungeut teh yaitu nu bersinar mah gitu. Golongan nu meunang cahaya ti Allah taala. Nu teu beriman mah poek mungkleung buta rajeun gitu. Gitu geneuk mah aya keneh naon rupaan. Ieu mah sama sekali. Wajhi bidul mika yauma taswadu wujuh dina nalika jalma-jalma anu dolim gitu. Jalma-jalma anu poek beungeutna nyaeta tegasna saha beungeut poek beungeut pirang-pirang musuh Gusti taala nya jalma nu teu iman ka Allah taala engke di akhiratna maka beungeutna teh bakal poek kitu matak nyuhunkeun lahiriahna nya urang teh ngumbah naon dikumbah ari ngumbah teh panaon ngabersihkeun lah fungsina teh tah menta panyakit dohir ku Allah dihilangkeun dina beungeut teh matak sing inget dosa keur wudu lohor sing inget ti subuh urang ka lohor teh ieu panon geus ditempokeun kana naon bisi pernah nempo nu anyar pangantenan kade mangane pulah kabitaan sing inget eta teh bisi ieu panon dipake nempo bujur hayam ade eta teh ti naon ti subuh ka lohor ti lohor ka asar gitu lamun teh ama irung bisi pernah ngambean hitut saha nu matak jadi fitnah kong mah teu rumasa hitut dor di romekeun padahal manehanana teh disebut munafik teh atak hitut teh kabagi tilu aya hitut bunga hitut sedih aya hitut munafik hitut bunga ya hitut namang aneh tamu ngabas eta politron tem aya teh hitut susah kaya hitut si dindin eta mah sesuai jeung ieu sedih eta mah aya teh hitut teh munafik hitut munafik mah sora itu ieu mah hitut ieu mah hitut kesukaan ya mah ya melepus sararea RT apal gitu tahu lagi itu bikin jadi fitnah bisi dia irung jadi fitnah nu padahal mah Mang Ekong mah teu hitut manehanana nyolahkeun ka batu sing inget eta bisi ieu baham lisan bisi pernah ngobrolkeun ti subuh tepikeun ka naon ka lohor teh aya ucapan anu matak naon nganyeri hatekeun tah keur wudu teh lahirna Gusti bersihan tina panyakit dohir gitu hakikatna mah menta dipurudulkeun tina naon ngabersihkeun dosa-dosa anu aya dina wajah urang maka Allahumma bayyid wajhi binurika yauma tabyadu wujuh wa taswadu wujuhi a'daika menta dibersihkeun ieu rarai urang kalawan cahaya ti Gusti gitu ulah seperti halna naon dihidungkeun dipoekeun seperti poekna beungeut-beungeut pirang-pirang musuh-musuh Allah Subhanahu wa taala nu teu meunang cahaya ti Allah taala itu ada apa deui bae kitulah intina mah Gusti itu paparin cahaya Gusti kana wajah abdi eta bahkan saya teh saur pun guru mah sing inget cenah kana dosa beungeut gitu maon dina aya beungeut aya panon aya irung aya lisan urang bisi teh ngaistighfaran cenah syariat tadi kumbah ku cai pan fungsina teh kumbah teh jangan bersihkeun lahirna bersih naon bersih naon teh beungeut urang hakikatna mah bersihan dosa-dosa nu aya dina nu pernah dilakukeun ku beungeut tempo bisi aya mencerong nu matak nyerieun hate batur ku paningali urang nya kitu di ngabersihkeun tina dosa lisan bisi ieu baham aya ucap tutur kata nu matak bisa nganyerikeun kana hate batur tah batak gitu hakikatna mah urang teh keur ngabersihan awan beungeut
urang. Matak sae ngadoa Allahumma ubayyid wajhi yauma binurika yauma tabyadu wujuh wala tuswidu wajhi bidulmika yauma taswadu wujuh a'daika. Ya udahlah sunana matos we Gusti mudah-mudahan bersihkeun rarai abdi kalayan cahaya Gusti itu nya itu. Ngan ieu doa-doa teh nu tadi teh kade saya diaoskeun teh lamun posisina lain di WC wuduna nya kade ari di WC mah ulah cukup we dina hate. Cukup we dina hate cek hate umah beungat di Gusti gitu ngabersihkeun kana wajah abdi itu dosa panon pernah ningalirana keur naon keur leumpang wain keur manis keur leumpang mani mah tadi WC ya rampun. Itu cek lisan ya lisan pernah nganyerikeun hate namang anu si eta teh gitu secara tidak langsung ngingetan ka urang dina hareup itu nya Allahu akbar. Tas lah tanya kitu lah. Jadi orang praktekeun ge wudunya. Jadi saya wudu teh hiji naon tahu deula nya bari nyela-nyela ieu ya tahu jeung bismillah a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim mun apal tadi doana gitu mun teu apal mah cekap Gusti peparin abdi kakiatan tina naon tina godaan setan teras urang naon umbah kekemu gitu teras kekemu ngingsrek cai saya diingsrek terus disebrengkeun miceun penyakit dohir penyakit batin gitu terus eta terus we urang naon sumanwi mumbah rarai niat nawa tah niat mah dina keur naon nyepeng cai nawaitul wudu al-rafiq ieu mah lapad niat mangke ingda gosli ala wali juz'in minal wajh tatkala ngumbah hiji juz dina beungeut mana we tah biar nguragna cai tet didinya niat abdi wudu geus sampurnakeun basuhan ka dua bisi aya nu can ka kumaha ka tilu nya kitu deui sampurnakeun sunat 3 kali salasan 3 kali bari maoskeun doa naon Allahumma bayyid wajhi yauma taswadu wujuh auliyaika wala tuswaddu wajhi bidulmika yauma taswadu wujuhi a'daika. Anu pondok mah Allahumma bayyid wajhi yauma tabyadu wala taswadu wujuh. Eta anu pondok nama. Lah teu apal cenah. Kusuna we Gusti bersihkeun wajah abdi ku cahaya Gusti tos gitu. Cekap sakitu oge nya. Gusti bari ngumaha teh. Teh teh ingat dia panon. Ieu irup bisi ngambeun, nu lain ambeunana. Ieu lisan bisi aya ucapan nu lain kudu diucapkeun ku urang. Gitu ya. Gitu. Dan lain sebagainya. Dohir nama ngumah naon rai, hakikat nama ngumah kokotor anu aya dina wajah urang. Sabab ngaruh kada teh kana. Nah kita gitulah nya. Jadi eta diantawis pasunatan wudu fardu wudu nama karek 2 berarti hiji niat kadua naon ngumah rarai tadi mah ngumah leungeun cenah abdi mah sok langsung tara eta tara kekemu tara heuteung naon ngan meureun teu meunang pahala sunnah itulah teu kedah riweuh gitu teu naon abi mah langsung wudu teh cenah langsung ngumah rarai tara kekemu tara ieu teh kumaha silaing we gitu eta mah masing-masingnya ngan moal meunang pahala sunnah pancek tadi lamun diibaratkeun ari sunah teh naon pagawean sunah teh bati ari fardu mah naon modal fardu mah gitu berarti mun urang ngalaksanakeun kafarduan unggul berarti eta teh naon karek balik modal ya karek balik modal karek balik modal berarti can menang naon untung ari balik modal gitu matak pantesan padamelan sunnah teh matak ngabantos nyampurnakeun kana kafarduan matak ade dawuhan salah sawios salafus saleh ulah sok ngenteng-ngenteng kana pagawean terkadang dianggap enteng seperti halna dina pasunatan
Naon sababna? Sabab lamun jalma ayeuna geus nyapelekeun kana pasunatan teu menutup kemungkinan kahareupna eta jalma nyapelekeun kana kewajiban. Jadi lamun teh mah saeutik-saeutik jalma ngilangkeun kana pasunatan eta teh gitu tidak menutup kemungkinan lila leuwih lila mah eta teh kana kaparduan ge kalah naon matak jadi hilang gitu. Matak ulah sok ngenteng-ngenteng kana perkara anu diantap enteng ku urang buat teuing perkara anu eta nu ku urang terkadang dianggap sapira nu jadi nilai teh gitu. Sabab hal eta terkadang sok jauh tina penyakit hate, jauh tina ria, takabur, ujub jeung lain sabangsana. Sabab ku urang ge geus dinaon? Disepelekeun. Sabab posisi jalma mah kieu we gampang nama. Lamun dina hate jelema hadir urusan dunia, maka kadituna dunia. Lamun urusan ana dina hatena aya naon? Ayana Allah taala, maka insyaallah segala sesuatu akan lillah kadituna. Bisa dinaonkeun, bisa ditinggalikeun secara dhahiriyah eta. Odak gitu urang mesti ulah tepikeun kamu badir. Sabab terkadang pagawean nu kurang dianggap sepele di dinya terkadang buat deung nu ayana rahmat Allah teh di dinya. Sabab eta pagaweanna sok jauh tina rasa penyakit-penyakit hate. Gitu ya. Jauh tina takabur, jauh tina ria, sareng sanes kanten anu matak ngahilangkeun padilah amaliyah urang sadaya ngahapus kana pahala nu dilakukeun ku urang. Udah anger gitu kan kabuheulan kita laku cucuk sapi lain. Anger we ku cucuk peda gitu. Tetap ya urang mah konsep ahlus sunnah wal jamaah cek paripaos teh mah laukna beunang caina herang diuseup. Laukna beunang caina herang. Beda jeung di naon laukna teu beunang caina naon kilu. Jadi artinya naon fardu kalaku sunnah kalampa eta ya. Kenapa tidak hari urang mampu mah ya wallahu a'lam bissawab. Sakitu anu kapiatur kirang sareng langkung hapunten kasuhun subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi